Ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan gunung jang peneger bumi? Aya cek Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Besi. Sebab besi mah kajen kukumaha ge nyelehkeun gunung. Gunung sakumaha gede na paculan. Ulah didoser dipaculan beak. Ieu besi hebatnya saja besi. Jadi besi leuwih dahsyat tibatan gunung. Sahabat nanya deui, ya Rasulullah, aya leuwih nu dahsyat tibatan besi? Aya cek Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Nu leuwih dahsyat tibatan besi seuneu. Sakumaha hebatna besi ku seuneu beak kabeh. Masya Allah cek sahabat, ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan seuneu? Aya. Naon ya Rasulullah? Cai. Kajeun teuing adag-adagan seuneu timbul cai pareum. Ya Rasulullah, aya nu leuwih dahsyat tibatan cai? Aya cek Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Angin. Angin mah ulah-ulah angin mah gelebug di dieu, angin nu kaluar ti dieu bahaya. Bahaya gede eta mah. Di mobil ge lamun geus aya angin eta mampir heula. Eren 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 eren. Wah, itu beres sih mah angin ieu. Eta angin. Komo si eta mah angin. Wow. Heuh, eta mah geus teu kudu dicaritakeun tah mah. Racun. Angin. Dalam teu anginan teh geus bau kumaha anginan. Nah, ieu angin pohara jasa. Ya Allah, ya Rabb. Sahabat tetap masih ngotot nanyakeun, "Ya Rasulullah, aya keneh jang peneger dunia selain daripada angin?" Aya, cek Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Lamun hayang nyaho paneger dunia supaya dunia ulah goyang, di antara dicaritakeun tadi leuwih hebat tibatan angin ialah jelema anu hartana loba anu daek ngazakat.